Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma yassir wa'in. Fahaddu hadzal fan lugatan wa istilahan taqaddama wa mawdu'uhu datallahi ta'ala min haitsu ma yajibu lahu wa ma yastahillu wa ma yajuju. Fahaddul hada maka ari batasan ieu al-fannu fan lugatan cek lugah wa istilahan jeung cek istilah taqaddama eta tos dipayun wa maudu'uhu jeung ari objekna eta fan datullahi ta'ala eta dat Allah ta'ala min haitsu matina sakira-kira perkara yajibu anu wajib pan lahu ka Allah wa ma jeung perkara yastahillu anu mustahil wa ma yajuju jeung perkara yajuju anu wenang wadatur rasuli jeung dat rasul kadzalika kitu oge yajibu wa yastahilu wa yajuju wal mumkinu jeung anu mungkin min haitsu tina sakira-kira innahu sanyana eta fan yatawassalu eta nyambungkeun fan bihi ka Allah ila wujudi sanihi kana wujud penciptana eta pan wa samiyati jeung samiyah jeung samiyah pendengaran atau ilmu-ilmu min haitsu i'tiqadihi tina sakira-kira ngayak min haitsu i'tiqadiha tina sakira-kira nekadkeun kana eta samiyat wa samratuhu jeung ari buahna eta fan ma'rifatullah kenal ka Allah bil barahini ku dalil-dalil akal al qat'iyati anu pasti wal fauzu wajeng keberuntungan bisa adatil abadiyati ku kebahagiaan anu abadi wabadluhu jeung ari kautamaanna eta fan annahu sanyana eta fan asyraful ulumi eta pangmulyana ilmu likaunihi karena buktina eta fan muta'allaqan eta sumantel bidatihi ta'ala kana datna Allah ta'ala wadatir rasulihi jeung dat rasulna Allah wama jeung perkara yatba'u anu mengikuti dalika kana eta kawan kana eta ilmu atau kana eta fan wal muta'allaqu jeung ari cumantel bi kasril lami ku kasrah lam yusrafu eta dimuliakeun yusrafu eta dimuliakeun bi syarifil muta'alliqi ku mulyana anu dicantelan muta'allaqu
kumuliana anu dicantelan bi fatihah ku fatahna eta muta'allaq. Wa nisbatuhu jeung ari nisbahna eta fan annahu sanyana eta fan usulu ulumid diniyati asal ilmu-ilmu agama. Wa masyiwahu jeung ari selain eta fan eta tauhid far'un eta cabang. Kamari teh tauhid cek istilah teh naon cenah? At-tauhid bil istilah ilmun yaqtadiru bihi ala isbatil aqaidid diniyati muqtashabun min adillatihal al yakinatu. Ta ilmu cek eta tauhid cek istilah. Nah ayana tauhid cek lugoh cek istilah gitu. Objekna naon? Objekna itu dat Allah jeung dat Rasul dina segi wajib, mustahil jeung wenang. Naon nu wajib di Allah, nu mustahil di Allah, nu wenang di Allah jeung ti Rasul jeung ka Rasul. Wa mungkinu min haitsu innahu yatawassalu bihi ila wujudi sanihi jeung dimungkinkeun tina sakira-kira nyambungna kana wujud pencipta. Wa sam'iyatihi jeung ilmu-ilmu anu bisa ngayakinkeunana, anu bisa ngayakinkeun nu jadi kayakinan hak ku eta ilmu. Jadi naon? Hiji mauduna teh naon? Allah Rasul dina segi wajib, mustahil aja jaiz. Dua mauduna ya hal-hal anu mungkin anu cumantel kana ayana Allah jeung ayana ilmu tentang keyakinan Allah, tentang keyakinan ka Allah. Jadi tauhid itu hiji ngabahas zat Allah jeung zat Rasul dina segi wajib, mustahil aja jaiz. Itu satu. Nu kadua wal mumkinu min haitsu annahu innahu yatawassalu bihi ila wujudi. Objekna itu hal-hal anu mungkin. Sekali lagi hal-hal anu mungkin. Berarti anu teu mungkin dipelajari tak? Henteu. Anu teu mungkin ka Allah teu dipelajari, nu teu mungkin ka Nabi teu dipelajari, jeung anu mungkin nyambungkeun kana wujudna Allah. Berarti tauhid teh katakan mempelajari alam semesta, mempelajari jelema, mempelajari sejarah, anu mempelajari eta semua teh nganterkeun kana ayana Allah. Artinya wal mumkinu min haitsu innahu yatawassalu bihi ila wujudis sanihi. Jadi ilmu fisika sebetulnya ilmu tauhid. Ilmu biologi sebetulnya ilmu tauhid. Karena naon? Mempelajari fisika, mempelajari biologi bakal nganterkeun kana ayana pencipta. Artinya, lega teh tauhid itu. Lega. Di samping objekna Allah jeung Rasul, oge objekna itu hal-hal anu mungkin anu nganterkeun kana ayana pencipta. Berarti hal-hal anu mungkin anu nganterkeun kana pencipta naon? Sains. Makanya lamun anjeun belajar tauhid bakal otomatis di samping belajar Allah jeung belajar tentang Rasul, belajar oge tentang alam semesta. Kenapa? Eta isyaratna wal mumkinu min haitsu innahu yatawassalu bihi ila wujudi sanihi wa sam'iyati min haitsu i'tiqaduha. Nah itu. Nah itu teh maudhu'na. Naon maudhu' teh? Objek. Jadi objekna teh sebetulna aya 3. Hiji Allah, 2 sejarah Rasul, 3 alam semesta. Itu objekna. Wa samratuhu. Nah, ari buahna belajar tauhid, buahna ilmu tauhid, ma'rifatullah, nganyahokeun Allah bil barohini ku dalil-dalil akal.
al-qat'iyati anu pasti, anu mutlak, anu pasti. Kenapa memerlukan dalil akal gitu ya? Sabab begini, lamun ayatna Allah dijawab ku nakal ku Quran itu lucu. Sebab naon? Kan Allah nage can diyakini. Manya orang geus ngadalil ku kata-kata Allah. Tidak. Ari Allah teh aya atuh. Naon dalilna? Qul huwallahu ahad. Bedul Allah nage can kapanggih geus ngomong kata-kata Allah. Berarti cara ngadalil ayatna Allah anu mutlak wajib naon? Bil akli. Nah, sanggeusna Allah karasa kapikir kaharti logika, misal kakarak ente bisa ngomong nakal. Kakarak orang bisa ngomong dalil Quran. Paham ya? Jadi lamun erek ngabuktikeun ayatna Allah kawasa, Allah berilmu, Allah maha mendengar, ulah waka make Al-Qur'an, tapi make naon lah? Make akal. Sabab naon? Jelema anu nanya katakan jelema ateis boga akal, urang ge boga akal. Manya aya nu nanya ka urang, ari Allah teh aya tuh betul. Naon buktina eta qul huwallahu ahad. Manya Allah nage kan kapanggih geus ngadalil ku kata-kata Allah. Ya. Nah, belajar ilmu tauhid itu tujuanana atau buahna adalah ma'rifatullah bil barahinil qat'iyati. Nyahokeun Allah, ngenal Allah ku dalil-dalil akal anu pasti. Gitu. Itu non disebutna samratuhu. Hiji eta. Nu kadua wal fauju bi syahadatil abadiyah. Ejeung mencapai kebahagiaan atau keberuntungan ku bahagia anu abadi. Ini kalau orang mendapatkan pencerahan ilmu, katakan anjeun teh mimitina teh nyaho terus jadi nyaho gitu nya. Itu anjeun bungah teh? Bungah. Nah, itu bungahna itu teh jadi tujuan ilmu. Al-fauju jadi keberuntungan, bungahna teh adalah sebuah tujuan dari ilmu. Nah, di samping gitu, di samping orang bungah mendapatkan ilmu tauhid mah bakal bisa adatil abadiyah. Kebahagiaan anu abadi. Jadi tujuan mempelajari ilmu tauhid teh hiji mengetahui Allah dengan dalil-dalil akal anu pasti. Kedua, menggapai kebahagiaan anu sifatnya abadi. Itu samratu ilmi tauhid, buah dari ilmu tauhid. Wa fadluhu, nah ari kautamaanna naon? Istimewana naon ilmu tauhid. Istiwana ilmu tauhid adalah ya saur kitab naon? Mana tadi itu? Annahu asyraful ulum. Ari eta teh pangmuliana ilmu. Ilmu tauhid adalah ilmu yang paling mulia. Kenapa ilmu tauhid disebut ilmu yang paling mulia? Likaunihi muta'allaqan bidzatihi ta'ala wa dzatir rasul wa ma yatba'u dalik. Karena ilmu eta teh cumantel kana dat Allah jeung dat rasul jeung perkara anu mengikuti kana itu kabeh. Sesuatu nu paling mulia itu adalah Allah jeung rasul. Ayeuna ilmu tauhid mempelajari Allah jeung Rasul. Berarti lamun Allah dan Rasul yang paling mulia, wajar dong lamun ilmu tauhid jadi ilmu nu paling mulia. Karena yang dipelajari adalah sesuatu yang paling mulia. Paham ya? Nah, itu satu. Wa muta'allaqu bi kaslam yasrifu bi kaslam muta'alli. Geus la eta masarua. Wa nisbatuhu. Nisbahna. Ari nisbahna ilmu tauhid naon? Annahu usulul ilmi diniyah. Annahu
aslu asal ulumid diniyati, asal ilmu-ilmu agama. Jadi anjeun mempelajari tauhid sebetulnya mah eta teh pokok ilmu agama. Nah, seberiji berarti nya mauduna naon? Mauduna ilmu tauhid teh naon? Zatullah wa zatur rasul wal mumkinu min haitsu innahu yatawassalu bihi ila wujudi sanihi gitu. Jeung geus urang sederhanakeun Allah, Rasul, jeung sains. Kitu nya urang sederhanakeun. Objekna ilmu tauhid. Buahna ilmu tauhid mengetahui dalil-dalil, mengenal Allah dengan dalil-dalil akal yang pasti dan menggapai kebahagiaan yang abadi. Itu samroh dari ilmu tauhid. Keistimewaan ilmu tauhid pangmulyana ilmu karena yang dipelajari adalah sesuatu yang paling mulia. Yes. Wama ahsana qaulu qail, wama jeung perkara ahsana eta nu alus naon qaulul qail, ucapan penyair. Ayyuhal muqtadi litatlubi ilman litatluba ayyuhal muqtadi litatluba ilman kullu ilmin abdin li ilmil kalam tatlub al fiqhu kaita sahha hukman summa agfalat manjilatal ahkam ayyuhal muqaddi wahai anu ngabogaan iktado itu dasar atau modal, wahai anu ngamodal anu ngabogaan dasar, wahai anu ngabogaan modal litat luba pikeun neangan ilman kana ilmu. Kullu ilmin dari setiap ilmu, kullu ilmin abadin gitu. Kullu ilmin abadin setiap ilmu anu abadi, la ilmul kalam tangtu ilmu kalam. Tatlubu neangan naon al fiqhu fikih kae tasahha hukman supaya sahna hukum. Summa tuluy agfalat lalai manajilal ahkam kana tempat-tempatna hukum. Wahai anu boga modal untuk mencari ilmu, kanyahokeun setiap ilmu anu abadi adalah ilmu kalam. Sementara ilmu fikih mah untuk sahna sebuah hukum. Summa agfala tuluy lalai manjilal ahkam. Ari tempatna hukum manjilal ahkami, tempatna hukum aya dina naon? Aya dina kalam. Maksudna kalam teh Al-Qur'an. Sabab Qur'an itu kalamullah, ya. Lamun ilmu fikih adalah supaya sehatna atau sahna sebuah hukum. Nah, ngan ilmu fikih teh agfalat manjilal ahkam. Lalai kana gitu. Lalai kana manjilal ahkam. Manjilal ahkam teh Al-Qur'an. Ya, manjilal ahkam teh atau manjilal ahkam teh anu nurunkeun hukum, itulah lain Al-Qur'an. Manjilal Al-Qur'an itu manjilul Qur'an munjilun fahuwa munjilun wadzaka munjalun. Munjil berarti naon? Anu nurunkeun. Anu nurunkeun hukum naon? Saha? Allah. Berarti fikih mah mempelajari sahna hukum tapi lalai karena ilmu tentang Allah. Sementara ari kalam mempelajari tentang Allah.
Iya, lebih mulia ilmu kalam, lebih mulia ilmu fikih. Ilmu kalam dan ngomong lagi ahli kalam itu lihat. Mau ngomong ahli fikih pasti ilmu fikih. Ya wajar itu. Namun anu ngobrol ahli qiraat pasti nu mulia teh ahli qiraat dengan dalilnya masing-masing. Dengan dalilnya masing. Kan iya karena orang kan mempelajari ilmu kalam berarti wajar lamun penulis nyarios bahwa ilmu nu paling mulia itu adalah ilmu kalam. Itu ahli fikih gitu, bahkan Imam Syafi'i. Nah, orang yang mempelajari ilmu kalam itu menyia-nyiakan hidupnya, sahur Imam Syafi'i. Nah, dia berkata begitu karena beliau ahli fikih. Jadi dua-duanya kayak bener lah gitu. Baca syairna. Ayyuhal muqtadi litatluba ilman kullu ilmin abdin li ilmil kalam tatlub al fiqhu kay tasahha hukman summa agfalat manjilal ahkam gitu. Klidik. Ayyuhal muqtadi litatluba ilman kullu ilmin abdin li ilmil kalam tatlub al fiqhu kay tasahha hukman summa agfalat manjilal ahkam gitu. Wa wadi'uhu jeung peletak. Nah, jeung peletakna ilmu tauhid Abu Hasan al-Asy'ari waman jeung jelema tabi'a anu mengikuti hu ka Abu Hasan. Wa Abu Mansur al-Maturidi jeung Abu Mansur al-Maturidi waman jeung jelema tabi'a anu mengikuti Abu Mansur. Gini, Abu Hasan al-Asy'ari gitu. Baheula teh adalah seorang Mu'tazilah. Ya, Abu Hasan al-Asy'ari itu seorang Mu'tazilah. Lalu dia itu menguasai benar apa itu Mu'tazilah. Ari orang-orang Mu'tazilah, nah ini kelemahan orang-orang Mu'tazilah. Bisa disebut kelemahan, bisa juga disebut kodrat gitu. Karena apa? Mu'tazilah itu dulu diikuti oleh orang-orang yang elitis, sarjana, terus para imam, para pelajar, para kelas menengah ke atas. Itu orang-orang elitis. Nah, Abu Hasan al-Asy'ari lalu dia turun ke masyarakat bawah. Nah, pas ke masyarakat bawah ternyata pikiran-pikiran Mu'tazilah itu susah untuk mereka cerna, susah untuk mereka terima. Akhirnya Abu Hasan mengeluarkan konsep-konsep kalam yang menjadi tandingan dari Mu'tazilah. Saya itu sepakat dengan Profesor Harun Nasution, marhum al-maghfurlah. Kata Harun Nasution, kenapa Mu'tazilah tidak berkembang? Saya tidak berkata Mu'tazilah itu salah. Mu'tazilah itu tidak berkembang sederhana karena Mu'tazilah itu memerlukan pemikiran anu sangat serius dan pemikiran anu sangat tinggi. Jadi saya kaharti ku masyarakat awam. Karena pemikirannya tinggi dan sangat elitis, akhirnya masyarakat awam itu, masyarakat kelas menengah ke bawah itu mempunyai keyakinan yang menyimpang. Karena tidak tersentuh dengan pemikiran yang tinggi tadi. Gitu kan? Datanglah Imam Abu Hasan al-Asy'ari. Lalu dia
mensintesa gitu. Mensintesa pemikiran-pemikiran Mu'tazilah supaya bisa diterima oleh orang-orang awam gitu. Jika kamari orang Mu'tazilah itu berkata bahwa Allah tidak punya sifat. Benar tidak? Benar. Tapi dina wilayah ilahiyah. Ngerti kan? Sabab lamun Allah boga sifat berarti Allah teh loba. Berarti Allah teh kakeunaan ku makhluk. Makhluk kakeunaan sifat, Allah ge kakeunaan sifat. Atuh mun kitu mah Allah teh sarua jeung makhluk. Amun Allah boga sifat. Nah, makanya solusinya adalah ketika orang Mu'tazilah Allah itu laisa bisifatin teu boga sifat, itu adalah posisi Allah dalam wilayah ilahiyah. Posisi Tuhan dalam wilayah ketuhanan. Benar Allah itu tidak punya sifat. Tapi lamun posisi Allah dina wilayah insaniyah, dina wilayah kemanusiaan, pasti orang kudu ngomong Allah teh boga sifat. Sebab secara insaniyah, secara pikiran jelema, lamun sesuatu nu teu boga sifat teh sebenarnya teu wujud. Dan wujud teh pasti kekenaan ku sifat. Berarti lamun orang berkesimpulan Mu'tazilah bicara tentang Tuhan dina wilayah ilahiyah, lamun Asy'ariyah bicara Tuhan dina wilayah insaniyah. Nah, sebenarnya mah nggak bisa kita ngomong salah. Saya itu orang Mu'tazilah itu sebetulnya nggak salah menurut saya itu, tapi ada di dalam posisi ilahiyah. Lamun Asy'ariyah Maturidiyah ada di posisi insaniyah. Atau lamun di wilayah ilahiyah terus mah henteu terpenuhi logika kita. Kan orang teh jelema nih. Ari jelema teh berarti membutuhkan sesuatu yang insaniyah. Makanya dicarilah satu ilmu oleh Imam Abu Hasan di mana bicara Tuhan tapi dalam standar wilayah insaniyah. Ya kan? Gitu. Terus Imam Abu Hasan teh baheulana mana? Mu'tazilah. Terus Abu Mansur Maturidi sarua baheulana teh Mu'tazilah. Bimakna kalawan makna annahum sanyanyana para ulama zunu eta ngabakukeun atawa ngabukukeun kitabahu kana kitab-kitab tauhid. Waraddu jeung nolak para ulama asyibha kana anu samar allati anu awradat tos ngawarid tos ngamaksud ha kana eta lati saha Mu'tazilatu Mu'tazilah. Wa illa jeung kecuali fatauhidu maka ari tauhid jaa datang tauhid bihi ku eta naon atuh ku eta wad'u ku eta objek naon kullun nabiyyin setiap nabi min ladunni Adam ila yaumil qiyamah di masa Adam sampai poe kiamat. Jadi tauhid itu datang semenjak zaman Nabi Adam sampai poe kiamat. Wa ismuhu jeung ari namina eta ilmu tauhid. Disebut ilmu tauhid. Li anna mabhasal wahdaniyati karena sanyana ngabahas wahdaniyah asharu eta anu sangat masyhur eta leuwih terkenal mabahisihi pembahasanana eta ilmu. Nangis. Jadi ilmu ieu disebut ilmu tauhid karena yang paling dominan tina pembahasan ilmu ini adalah tentang wahdaniyah. Ya? Adalah pembahasan tentang wahdaniyah. Dan maaf, Anda harus mengerti. Dan kata tauhid, sekali lagi ya,
kata tauhid tidak ditemukan dalam Quran. Tidak ditemukan juga dalam sunnah. Sugan Imam Bukhari nyarios qala Rasul at-tauhid. Jadi sebetulnya mah kata tauhid itu bid'ah. Kenapa? Karena tidak diberi contoh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata tauhid artinya di Quran dan di masa Rasulullah belum dikenal kata tauhid. Apa? Di Quran dan di masa Rasulullah belum dikenal kata tauhid. Di mana tuh mimitina? Kata tauhid itu baru ada ketika peradaban Islam bersentuhan dengan filsafat Yunani. Anu pertama kalinya teh Abu Bakar Al-Kindi nu membikin kata tauhid. Anu artina tauhid jek Abu Al-Kindi itu wahdaniyatul ilahiyah ngaesakeun Allah. Jadi lamun zaman Rasul manu aya teh naon? Wahdaniyah jeung ahadiyah. Qul huwallahu ahad. Wahdaniyah itu aya di Quran. Makanya Ibnu Taimiyah mah enggak mau ngomong tauhid. Tapi pengennya itu wahdaniyah. Karena itulah yang dipakai oleh sunnah, itu juga yang dipakai oleh Quran atau ahadiyah. Qul huwallahu ahad. Terus kumaha tuh cenah lamun tauhid eueuh dina Al-Qur'an. Nah, tidak apa-apa kalau menurut saya. Karena apa? Secara makna tujuanana adalah mengesahkan Allah. Ai mengesahkan Allah alus direstui teh ku Quran, direstui. Jadi tauhid itu kata yang diciptakan oleh para ulama untuk menjelaskan laku atau ilmu tentang keesaan Allah. Jadi ilmu tauhid lalu berkata qul huwallahu ahad. Nah, qul huwallahu ahad itu adalah bagian dari ilmu tauhid. Lamun qul huwallahu ahad mah adalah material ilmu tauhid. Lamun ilmu tauhid adalah aktivitas ilmu. Jadi sebetulnya zaman Rasul aya teh tauhid, aya. Cuman can dibere ngaran. Ari Rasul dan para sahabat mengesahkan Allah teh, mengesahkan Allah. Nah, cuman zaman Rasulullah, zaman para sahabat mengesahkan Allah itu teh tidak disebut dalam satu kata nomenklatur. Nah, ku para ulama dibere ngaran anu kitu teh disebut tauhid. Ngerti kan? Jadi kata tauhid min Rasulillah min ulama untuk menjelaskan apa yang ada dan dilakukan oleh Rasul. Disebutlah oleh para ulama yang dilakukan Rasul dan yang ada pada zaman Rasul itu disebut ilmu tauhid. Nah, ngerti kan? Jika kieu. Zaman Rasulullah geus aya can mutlak muqayyad, can. Zaman Rasul geus aya can umum jeung khusus, can. Zaman Rasul geus aya can rukun salat, can. Zaman Rasul geus aya can rukun wudu, can. Tapi wudu, salat, ilmu Quran sudah ada zaman Rasul, sudah. Nah, itu semua lalu diberi simbol. Oh, rukun wudu begini, rukun wudu begini gitu. Nu beginihna teh nu kumaha? Nu dilakukan ku Rasul. Rukun salat begini, beginihna teh kumaha? Nu dilakukan ku Rasul. Artinya semua yang dilakukan Rasul teh lalu dijadiin sebuah ilmu. Lamun tata cara ibadah jeung tata cara bergaul jeung masyarakat disebut ilmu fikih. Makanya ada nanti ibadah mahdoh, ibadah goer mahdoh. Itu disebut ilmu fikih. Adapun
aktivitas Rasul yang mengagungkan, mengesahkan Allah disebut ilmu tauhid. Adapun Rasul ketika dia menafsirkan Quran disebut ilmu tafsir. Itunya. Jadi zaman Rasul geus aya can ilmu-ilmu eta hacan. Ilmu eta mah justru nanti dirumuskan ku saha? Ku para ulama. Nah, aktivitas Rasul yang mengesahkan Allah ku para ulama lalu disebut eta teh ilmu tauhid. Jadi kan? Oh, dina Sahih Bukhari ge kata tauhid. Tapi aya Kitabut Tauhid. Nah, judulnya tuh ditulis ke Imam Bukhari itu Kitabut Tauhid, kitab tentang tauhid. Lamun judulna ditulis ke Imam Bukhari, eta judul ti Rasul lain. Judul mati saha? Ti Imam Bukhari. Paham? Nanti kan saya. Nah. Wa yusama aidon yang disebut ilmul kalam sebagai ilmu kalam. Jadi bisa oge disebut hiji ilmu tauhid, dua bisa oge disebut ilmu kalam. Li'annal muqtadimina karena sanyana orang-orang terdahulu kanu bukti mereka yaquluna berkata fi tarjamati dina terjemahan an mabahisihi tina pembahasan eta ilmu al kalamu kalam biza kada dina kitu. Ko para ulama oge disebut ilmu eta teh ilmu kalam. Wa ali annahu karna sanyana eta perkara qad kasuro eta tasloba naon al ikhtilafu ikhtilaf bi mas'alatil kalam dina masalah-masalah kalam. Wa dzukira jeung nyebat wa zakaro jeung nyebat sahabaduhum sebagian ulama anna lahu sanyana eta tauhid sama niata asma kana 8 nama ulo bageninya. Hiji disebut ilmu tauhid, dua disebut ilmu kalam. Kenapa disebut ilmu kalam? Sebab para ulama dulu ngobrolnya gitu. Ari kalam dinya teh artinya Quran. Di ilmu tauhid teh ilmu yang bersumber dari kalam Allah. Kalam Allah teh aya Quran. Intinya aya oge nu nyebut ilmu ilahiyah, ilmu ketuhanan. Aya oge anu nyebut ilmu wujudiyah, ilmu tentang wujud. Aya oge anu nyebut ilmu i'tiqadiyah, ilmu tentang akidah. Aya oge anu nyebut ilmu nafs, ilmu tentang diri. Genep tuh 7. Aya oge anu nyebut ilmu Quran, ilmu Quran. 8 aya oge nu nyebut ilmu ayatillah, ilmu ayat-ayat Allah. Jadi ilmu tauhid teh sabar sebutan 8. Hiji ilmu tauhid, 2 ilmu kalam, 3 ilmu ilahiyah, 4 ilmu wujudiyah, 5 ilmu akidah, 6 ilmu nafs, 7 ilmu Quran, 8 ilmu ayatillah. Ya, ilmu ayat. Ya, jadi ilmu tauhid teh sauriya kitab ayat 8 penamaan. Ulangi. Hiji ilmu tauhid, 2 ilmu kalam, 3 ilmu wujudiyah, 4 ilmu ilahiyah, 4 ilmu wujudiyah, 5 ilmu akidah, 7 genap ilmu nafsiyah gitu. 7 ilmu Quran, 8 ilmu ayatillah. Wa yusamma aidon yang disebut mana tadi itu?
Wa istimdaduhu jeung ngalap eta ilmu pisi eta ilmu minal adillatil aqliyati wan naqli tina dalil-dalil akal jeung dalil nakal. Isina ilmu tauhid itu adalah dalil akal jeung dalil nakal. Wa hukmu syari jeung ari hukum syariat fihi dina eta ilmu, hukum syariat dina eta ilmu mah al wujubul ain, wajib ain. Wajib ain ilmu tauhid itu. Ala kulli mukallafin min zakarin wa unsa, ka setiap mukallaf baik laki-laki atau perempuan. Jadi apa hukumnya belajar ilmu tauhid? Fardu ain atau wajib ain. Wa mas'aluhu jeung ari masalah-masalahna ilmu tauhid qadayahul bahisatu anil wajibati wa jaizati wa mustahilati. Qadayahu kaidah-kaidah ilmu al-mabahisatu anu ngabahas, kaidah-kaidah ilmu anu ngabahas tentang wajib, wenang, jeung mustahil. Wa hadhil mabadi'u jeung ari ieu permulaan hiya ari eta mabadi allati anu tusamma disebat muqaddimat tal ilmi kana muqaddimah ilmu. Jadi ilmu tauhid disebut muqaddimah ilmu. Li annaha karena saenyana eta muqaddimah ismun eta isim limaanin pikeun nama-nama ya pikeun makna-makna ya tawaqqafu anu ngaharmonian alaiha netepan eta ilmul muqaddimah naon asyuru syara bil maksud dina maksud. Gitu nya. Masyairna teh kamari teh alhamdulillahi ala salatihi summa salamullahi ma'asilatihi ala nabi ja'a bit tauhidi wa qad khala dinu anit tauhidi. Wa qad khala qauluhu jeung cariosan musannif wa qad khala jeung atos sepi. Ayat tegasna al-halu eta hal. Annahu sanyana eta hal qad khala, sanyana eta nabi atau sanyana eta lafad qad khala tos sepi. Fal wau maka ari wau lil hali eta pikeun hal. Wa ibaratu jeung ari ibarahna eta hal taqtadi eta mutuskeun annama sanyana perkara alaihi netepan eta lafad ibadatal asnam kana nyembah patekong yusamma disebut oge dinan agama. Wa wajeng kusabab kitu kadzalika kitu wa huwa jeung ari itu kadzalika kitu pisan li anna dina karna sanyana din ma eta perkara yutadayanu eta anu nundukeun ma perkara yutadayanu anu nundukeun atawa nu ditundukeun bihi ku eta ma walau batilan sok sanajan batil. Bahwa maka hari itu yatluku ngomong anid dinil haq tina din haq wa ala dinil batil jeung netepan dinul batil.
kama yuradu sebagaimana kama yadullu sebagaimana nuduhkeun lahu kana eta keterangan qauluhu ta'ala wa man yabtaghi ghairal islam madina falan yuqbal minhu. Surah Ali Imran ayat 85. Wa qad khala dinu. Sayatna itu kumaha? Wa qad khala dinu anit tauhid jeung tos sepi agama tina tauhid. Berarti anu henteu tauhid oge bisa disebut din. Anu henteu tauhid oge bisa disebut agama. Aya jelema nyembah patekong berarti disebut agama penyembah patekong. Ngerti kan? Jadi nu disebut din itu lain cuman sekedar tauhid saja. Anu henteu tauhid ge disebut din. Matak bahasana kumaha? Wa qad khala dinu jeung tos kosong agama tina minad din anid din tina tauhid. Berarti aya agama anu henteu tauhid. Ya. Mun ente nyebut adin agama, agama adin agama itu maknanya bisa lega, bisa agama tauhid, bisa agama non tauhid. Matak dan sudah dan sepi agama tina tauhid. Mun diterjemahkan makan salat jeung salam netepan nabi anu datang mawa tauhid. Dan sementara sepi agama waktu itu anit tauhid tina tauhid. Berarti orang jahiliyah bogaeun din teu? Bogaeun. Ngan dina teh nyembah patekong. Dina mah kumaha? Wal halu annahu qad khala fal wawu lil hal. Wa ibaratuhu taqtadi annama alaihi ibadatal asnam. Sok sanajan nyembah kana patekong yusama dibere nyaho, dibere ngaran dinan eta din. Sabab naon ari din itu diambil tina kata dana ya dinu. Ari dana teh artinya ngutang. Berarti din perutangan. Lamun jelema boga hutang, saya boga hutang ka muslim, maka saya bakal tunduk ka muslim. Karena apa? Saya boga hutang. Diterjemahkan we din teh artinya tunduk. Seperti orang yang berhutang tunduk kepada yang punya piutang. Urang teh boga hutang ka Allah. Naon? Wong ku Allah dibere nikmat terus. Nah, ketika orang diberi nikmat terus ya orang tunduk dong. Boga hutang, nah orang jelema nu boga hutang kudu naon? Kudu tunduk. Nah itu makanya din. Adapun si Abu Jahal, Abu Lahab, masyarakat jahiliyah, mereka mah tundukna teh kalata ujamanat Hubal. Karena keyakinanana berkata bahwa Lata ujamanat Hubal teh punya kekuasaan. Berarti mereka tunduk teh? Tunduk ngan tunduk naka Lata ujamanat Hubal. Lamun mereka tunduk ka Lata ujamanat Hubal, boleh disebut din? Boleh, kan eta aktivitasna ge tunduk. Ini ya. Jadi nu disebut din teh lain Islam saja, tapi nu di selain Islam oke bisa disebut din. Nah, apa dalilna? Eta Al-Qur'an. Wa man yabtaghi ghairal islam madina, saha jelema anu neangan selain Islam dinan sebagai din. Berarti nu diteangan teh din jahiliyah, nu diteangan teh din musyrik, nu diteangan teh din Abu Jahal gitu nya, nu diteangan teh fala yuqbalan minha, maka moal ditarima eta din. Paham ya? Paham ya? Nah, jadi selain Islam oke bisa disebut din. Terus waqad waqa'a jeung tos tumiba fi ba'din nusahi dina sebagian nas. Aro
lapad aro badalun eta ngaganti khala lapad khala. Wa fi jeung dina eta nas nadrun eta satu teori, aya satu teori. Li annahu karna sanyanya eta nadrun yuqalu dicarioskeun. Ieu teh naonnya? Kata anu susah sebetulna sok geura urang etakeun. Aro ya'ru gitu. Aro ya'ru lafad aro ya'ru. Ka'ala ya'lu seperti lafad ala ya'lu. Ala ya'lu ulyan gitu. Ala ya'lu ilyan. Ala ya'lu ulwan. Ala ya'lu aliyan. Lobanya ala ya'lu. Ala ya'lu artinya tinggi. Bimakna asoba kalawan makna asoba. Minhu jeung diantara eta makna qaulu syair. Cariosan syair. Wa inni lata'runi li dzikriki haju hujjatan. Wa inni lata'runi li dzikriki hujjatan. Kama intifadul usfuri balahul qatru. Waduh keren ya. Wa inni jeung sanyana kuring lata'runi sungguh keuna ni ka kuring li zikrika karena mengingat li zikriki nya da saya mah awewe tujuanana. Wa inni jeung sanyana kuring lata'runi sungguh keuna ni ka kuring li zikriki karena menyebut engkau hujjatun. Hujjatun itu apa? Gesit, curing hak. Kama seperti perkara intifadul usfuri, ngepakeunana jangjang burung, balahu qatru, bala nalika keunahu kana eta usfur naon al-qatru angin atau banyu atau bayu. Lamun aya manuk terus aya angin, saketika manuk eta teh ngapakeun jangjang. Lamun saya ingat engkau, lamun saya ingat ka anjeun, hujjatun ngadadak gesit jiga manuk ngapakeun jangjang ketika aya angin. Qatrun itu bisa banyu bisa angin. Eta aro anu maknana asoba, ari asoba teh keuna. Eta syairna nya itu. Ya syair paragi ngarayu ya. Wa inni lata'runi li dzikriki hujjatun. Wa inni lata'runi li dzikriki hujjatun. Kama intifadul usfuri balahul qatru. Nya eta naon cenah aro anu bimakna asoba. Wa yuqalu jeung dicarioskeun deui arya ya'ra. Gitu. Bisa oge arya ya'ra. Ka'alima ya'lamu. Jadi bisa aro ya'ru, bisa arya ya'ra. Bimakna khala kalawan makna khala. Wal munasabu jeung anu di nasabhuna di sana asania kadua la al awwala lain anu pertama. Nu dimaksud di nasair mah anu baknana nu kadua nyaeta arya ya'ra. Illa kecuali an yujahu kana yang an yujaha kana yang diwajahan bi an aro ku yen lapad aro fi kalamihi dina kalamna eta lafad bi fathir ra al munqalabu
al-muqlibu al-maqlubu al-maqlubu ku patah ro al-maqlubu anu digantung ala an kasriha tina kasrohna eta ro. Berarti aro bi fathir ro aro. Wal aslu ari asalna aria ka alima eta seperti aria atau alima. Kulibat diganti naon al kasratu kasroh fathatun ko fatah dimuna syabatil wajni pikeun nyesuaian wajan fataharrakat tuluy ngaharkatan naon alia uya wa in pataha jeung ngapatahan ma perkara qoblaha samemeh eta ya kulibat alifan tuluy diganti ku alif fasoro maka jadi aro karoa roa atau aro eta mah itu i'rabna nya. Walidalika jeung ku sabab kitu qala nyariosa al musannifu musannif fi syarhi dina syarahna as-sagiriyanu leutik ba'da an syaraha kana yang sabada ngajelaskeun ala nuskhati khala kana teks khala. Nah, musannif pernah nerangkeun cenah naon disebut khala itu mana soha ma perkara nasso anu nulis musannifhu kana eta khala hadihi ari ieu an nuskhatul waqi'atu eta teks anu waqi'ah teks anu terjadi huna di sana. Akhbaroni ngabarani ka kuring sahabatu ashabuna sebagian sahabat-sahabat kami al mausuqu anu terpercaya bihim ka eta ashabina annahu sanyanyana eta khala atau sanyanyana eta teks akhoda mawaha kana hak ka waqi'ah atau hak kana nuskhatul waqi'ah anni ka kuring kadzalika kitu wazumina jeung ditanggung khala lapad khala bimakna kalawan makna tajarroda sepi paada tuluy ngamutaadikeun hu eta khala bi an ku lapad an. Keren nya ringis kieu teh nya kari ciri gitu pinter teh. Amun geus dibahas i'rabna teh nya wah didetailkeun gitu. Kaciri pinter teh. Wa wajhuna jeung ari wajah kami naskhatun etan nasah etan teks aro fi syarahin dina syarah ayil al-kabiri al-mutawassiti syarah anu badag jeung anu tengah-tengah. Wal muradu jeung nu dimaksud huku eta khala bi ba'di ashabi ku sebagian sahabat asy-syekh al-Yusi Syekh al-Yusi kama wujida fi ba'dil hawamisi sahihah sebagaimana ditemukan dina sebagian lembaran-lembaran anu sahih. Hawamis itu lembaran anu sahih. Jadi khala didinya itu artina adalah aria ya'ra seperti alima ya'lam artina naon sepi artina lain keuna lain kieu lamun artina keuna bakal moal pas. Cuma sairna itu ala nabi jaa bit tauhid netepan nabi anu datang nyanak tauhid wa qad khala jeung tos keuna agama tina tauhid teu pas cenah tapi jeung tos sepi agama tina tauhid. Artinya Nabi Muhammad datang dina kondisi masyarakat itu khala anit tauhid sepi tina ajaran tauhid. Itu disebut masyarakat jahiliyah. Itu maknana khala wa qauluhu ad-din. Sekalilah Allah.